Puji senang syukur berangsakeun ka Allah Subhanahu wa taala, tinggal salawat wa salam moga dimukakeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para sahabat, ka para tabi'in, ka bina tukibi, ka urang umat anu aya zaman ieu. Para ibu bapak sadayana alhamdulillah wirehna pantes katepang deui sareng medal pusaka khususnya dina raraga hitanan jeung urang kali. Oh iya orang kali teh orang doakeun kurang sadayana mudah-mudahan sing dipanjangkeun umurna, sing dietkeun rezekina, ditebihkeun kana bilaina, sing ngajantenkeun jalmi anu saleh anu bakti ka ibu ka rama ka nagara sareng agama. Palawargi sadayana menghibur medal pusaka di daerah itu dan
Jajaran